kayaan baham jeng getihan, layon hiji kapanggih ku warga di handapen tangkal kadu. Eta tangkal kadu teh pernahna di lembur Cijap Cipadati, desa Cinunuk, kecamatan Cilenyi, Kabupaten Bandung. Warga Erwenno Hiji Kampung Cijapati Desa Chiununo Kecamatan Clenyi Kabupaten Bandung Genjeleng belukar manggihan hiji layyon lelaki di handapen tangka kadupoi kemis isuk-isuk. Kayan layon Alika Kapangggite ngagoler bari Baham Jeng Celina gettihan. tik itu di eteta tempate masih ayah harta banda milik korban nyata motor jeng identitas korban. Nampak laporan ngenan Etta Layon pihak polisi Si unit Innapis Polesta Bandung Saita ngadegdega lokasi turta ngalakonan olah TKP. Ketua RW Nohiji Heryawan nembraken Neta layyonte mim kappanggi keluarga nuker olahraga jam genep isuk-isuk Saita eta warga teh laporan KRT Erwena. kondisi mayat sendiri Pak seperti mayat pas. pada waktu saya itu dia sudah <laughs> tergeletak, sudah tergeletak, sudah meninggal. Terus dari mulut dan telinganya sudah keluar darah. Etapa nimuan layonte T masih dina proses panelungtikan pihak polisi. Yuana Kurniawan, Bandung TV.